sih ya sulit di tangan ku aing mah naon dia ulang-ulang kan aing teh boga duit mah heuh terus ieu ya, kenaon dia kebon buncis sahade ieu ya. Kan ieu kebon buncis atuh jual cek aingnya kebon saha ieu geus teu ngajak teu bener deui mang Wawan euy tapi heuh da aing teh boga duit kumaha kana ieu heuh bener ieu kebon buncis teh bening legaki api-api nu aing mah heuh tukang saha we nu ieu emang adang geus ka mang adang we mang adang mah rada apa api nu aing geus geus duh aing hayang udud boga udud teh Lalu jangan, oi. Lalu jangan dulu. Irah hati kalian lain osok jualan sayur. Enggak minggu ke yang wae. Nana keririk gue. Itu kamar adang kena jual lah, emang buncis. Buncis-buncis ente nya tinggal sok. Erek, madang tuh. Tuh, lega. Dengan udah ibarat seminggu udah itu udah celup kenapa? Tumpu, madang. Oh, itu, abe. Iya, subur. Iya, coba dengan dia. Kebun buncis nana lagi nana urang lah. Emangan cuma yang meren udah semingguan doi. Celup tuh dipanen. Baik, gue sudah DPN lah ini mah. Ayo butuh duit ya, man. Iya, daripada neangan barang hal sih, ya, man ya. Mekin raha. Ah, DPR. Sama 200 gin bayo, sok. DPR. Ayo. Sing bener, sama raha itu ya. Sama raha itu sok singgit pugu. Ayo rusuh. Karep lah, kuma ente wadah ente 200 ya, man. Udah, mana 200 ada ke ulintah, ke murah layangan. Iya, komisi ke nama. Komisi. Oke, yang mesti panen, kok ayo bener komisi. Pokok nama ya. Iya, pokoknya aku mau adang sok ini kan weh hula urang urang jeng mau eka di tuhulanya sok gak burit urang udah butuh duit biar teh jadi udah hula tuh kain lah sok ya mang ya mang dah oh siap iya pak kok ini sama mingguan deh iya halus ya sama mingguan deh cih itu saha itu lah dolor gitu jama itu hah? Weh mang kenaan ulah dolor ini kan buncis oh iya perempuan buncis ayo nempuan buncis ya ini nempuan buncis saya kan urang ya mah hah? Urang ih sih bener urang tuh tas nyebor tuh kalau dok nenek yang cekai panggil pisan itu dia yang saha Bang Didis yang ngomong nama Bang Didis oh masa Bang Didis ya umur nempuan buncis dah urang di DPN malam itu 200 ribu ayo cek tak apa-apa Bang Didis ya apa buncis tidak turupi kali itu kek nuk mak orang membantu jeng mak kerennya bor dia berarti aing katipu atuh cih tuh apa aja sama Mang Didis apa gogog aja Mang Didis sih mengawal snipu deh wae ka bagi dua bagi dua lumayan aing aing dulu aing tahu jawab ente ah duh ini di mana nya oh itu tuh Kadu oi dulu, ada sak mun sanya. Adik. Aris kenaan mana di dinya? Ieu tal kadu nu mana? Lalu buat kieu euy. Alah, pi duiteun euy. Alah, heueun urang Mang Dis. Bener ieu tal kadu nu mana? Lamun bener ku aing borong we kabeh. Cih, kabeneran atuh heueuh hege wae. Bari nage diborongkeun ku urang Mang Dis. Ege jual sabar Aris ieu. Lamun erek ku aing sok di DP-an heula. Dih, orang mah hayang cash ya teh Mang Aris, tuh kasan duit. Nah, hayang cash-cash teh ieu sabaraha hargana kabehna, Aris? Lain ieu teh kamari aya nu nawar 1.5 juta, ka Mang Didis sakopae lah 1 juta. Sa ayeuna. Sia mah kaos nu teu percaya ka aing teh Aris. Geus ku aing aya nomor di DP-an heula 300 ya. Tah duitna ya, 300 tah. Ku aing di DP-an heula 300. Dua poe ku aing ka maneh deui tah. Ke, ya. Heuh atuh, Hog. Aris, heuh nya. Hayang wae. Ku aing dipuku pokona mah langsung, heuh. Oh, hayang wae ala. Heuh. Ing kadu alus euy. Ontok deui ieu mah jabaningan euy kaduna. Leubeut deui ah ieu mah pijaduin duit aing ngeureun 3 jutaan mah. Buru-buru atuh mana tanggal kaduna duh. Ini yang tanggal kaduna ka mana? Padahal lah lawan tuh gelap ya. Tuh ieu mah. Tuh aya nu geus ngagantung tuh angin make rapia tuh sok naek. Kenaon mana Sari Dis? Nah, kenaon mana deh? Urang mah geus ngaduitan kadu tadi ti si Aris mah. Dieu pisan si Aris. Transaksi jeung urang kadu ku aing rek di DP-an heula 300. Nah DPN-DPN kumaha di dis paling tanggal kadu aing ket. Para rarusnya mana meuli saha di si Aris. Nah kumaha ku Aris dijual? Betang teu aing mah teu ngajual ka sasaha. Nah kumaha eta si di dis kumaha dis ente? Serius Mang Wawan bieu aing meuli si Aris tah di DPN 300.000. Nyao lah teu apal aing ngalah. Nah kumaha Mang Nurek di alaku Mang Wawan paling mah geus dibeuli ku urang. Duit urang kumaha tuh nu 300? Mana mana teu da pembelian teh tara-tara tanya. Bari mah kadu aing mana mah kalah radu. Main duitan wae sia mah. Katipu sia mah ku si Aris. Lah Mang Nur mah teu nyaona tuh. Ya geus duitan ku aing 300.000. Teu nyaona naon naon karep teh mane aing mah rugi-rugi mane aing mah kadu aing. Telepon si Aris na ku mane hayang nyaho cobaan. Jih, bener itu Mang Nur. Sia mah.
Terus karuhan ti tahun sabar oge mah kadu aing ti baheula oge. Ai dieu pun si Aris dieu. Kadu aing cenah keur kieu teh. Kumaha tuh Mang Nur duit aing 100.000 geus kasih Aris kan. Deh, nah ka aing mah teu apal-apa. Maneh we tanyakeun kasih Aris, dieu mah tangkal kadu aing teh diajak ka aing si Wawan. Geus aing didengerin aing teuing mah. Aing mah pusing ih. Aing mah kitu duit. Bodo amat. Mana emang kati ibu, hehehe, itu si Aris. Bisa nyolonan, gantian gue kumang nuh, 700. Edan sih mau gantian ke Aing. Anjir, si Aris ngipu ke Aing. Sebanyak lah. Aing namun panggih, kok Aing ngerap juga si Aris lah. Bodo amat, Aing wan, ngelakar wan, bro. Goblok, tak. Aris, Aing ketipuk si Aris. Bukan kejam, bener si Aris, lah. Goblok. Tolong. Well.